Sok kembali di rumah. Bisa tuh. Tah. Tiasa candukeun teh mah. Henteu. Hudangkeun karunya. Karunya Tos we, tos we. Tos we, tos we. Abdi di komunitas Ngancaprak Sunda Facebook bade masihan sakodak sakediknya kanggo emak, kanggo jajan, teu kenging ditingali nominasina, teu kenging ditingali eusina, nu penting emak sehat. Abah ieu naon? Ya kanggo Foto. Foto ieu mah. Meser meser naon gitu nya, kanggo meser jajan emak gitu nya, sakedik ewang. Mudah-mudahan anu tos masihan donaturna sarehat arasina. Mohon doakeun ku emaknya. Mohon, ayeuna abi bade wangsul deui, masih Mana sing sehat wae. Mohon, mohon, mohon nya, sing sehat wae mana nya. Mohon. Donatur di ka grup, hatur nuhun. Kanu tos meser kaos grup. Ieu tah aya ieu alitnya, aya mameun, tah aya mameun, aya beas kanggo emaknya. Mohon. Amin. Masih sehat wae. Di mana-mana mah, nu di Bandung, nu di Tasik, nu di Ciamis, kawali seueuran. Iya, tapi di Jakarta. Di Jakarta aya kitu nya. Mohon, hayang ningali emak, Pak. Mohon. Tos ieu pisan tos. Mohon.